berjalan ti Allah kakara menemukan makhluk sehingga majdubin mah Allah teh jadi dalil pikeun ngayakeun makhluk. Benten sareng salikin, ai salikin mah tihanap kaluhur makhluk dijadikeun dalil karena menemukan Allah. Itu bentena antawis rute perjalanan salikin sareng majdubin inggoning ngambah jalan tepi ka wusul tepi ka tajali ka Gusti Allah Ta'ala. Logika lamun ti hanap kaluhur ya susah. Komo lamun ningali susahna naik dina panjat pinang di hari kemerdekaan. Aduh lila. Angsrod sorolok mundur deui. Menang 2 meter turun deui, 1 meter turun deui, 3 meter turun deui. Sampai lemes. Sampai leseh tenaga hampir kehabisan. Lila kakara. Kakara tepi katujuan. Terus tepi katujuan kakara menang hadiah. Aya langlayangan, aya kaos oblong penya. Terus tepi kaluhur teh. Itulah gambaran perjalanan salikin. Aya seak naik semangat. Gilig manehna. Taroki, taubat. 2 poe peledek eureun deui katanya. Mundur deui katanya. Seak dina tolab, semangat. Sekali, 2 kali, 3 kali ngaji, 3 bulan eureun katanya. Itu perjalanan salikin. Seperti itu. Boro-boro ayeuna ku kurang semangat. Ku semangat nage susah naik banyak. Itu gambarnya seperti panjat pinang. Tapi nunggu di luhur turunnya deh serodot sampai ke kahanat. Itulah gambaran perjalanan salikin sareng majdubin. Nah salikin sanajan ayana kesusahan kesulitan lamun terus rajin rajin dina ningkatkeun perjalanan dina ngambah jalanna. Date aya panjat pinang anu teu hasilnya sampai burit teh. Teh nu kapeutingna keun digantung eta aya seepsodena ge. Artina lulus. Dengan segala kegigihan, semangat dan menghabiskan segala kemampuan, segala cara make lebu make naon kitu nya, tangkalna akhirna mah dengan segala semangat anu dilakukeunna hasil. Napa kaluhur anahot. Rereb didinya, nyantai. Menikmati hasil karya manehna. Sampai geus dadas-dadas kan mana teu dadana teh nya beuteungna teh. Kakara geus rengse menikmati hasil karya manehna. Itulah salikin ila an anahot bi hadratil qudsi wa basatil unsi. Nepi ka akhirna istirahat di hadrat kursi di basatil unsi. Berangkat ka sawah lamun petani istirahat di hadrat kursi di basatil unsi. Berangkat ka pasar keberangkatanana nepi ka Allah anahut bi hadrat kursi wa basatil unsi. Para pegawai kantoran keberangkatan nepi ka kantorna wusul ka Allah Ta'ala anahut pi hadit kursi pi basatil unsi mong dina ketemu nanya cara apalagi para santri anu memang ngalakukeunana sesuai jeung aturan anu diatur ku para arifin nepi we ka puncak tajalina nepi ka puncak musyahadah boro-boro ayeuna ku ngaji ilmu tauhid ilmu hakikat ngaji ilmu nahu ilmu sorob ilmu pikih usul pikih ilmu bade
ilmu bayan, ilmu ma'ani, istiqok arud. Terus ana khotbi bahadratil kudsi, usul terus. Nyeritakan bab kalam dina ilmu nahu, usul ka Allah. Nyeritakan bab jinayah, bab munakahah, bab muamalah dina ilmu fikih, usul ka Allah Ta'ala. Ana khot. Didinya kakara ketemu jeng kenikmatan, kenikmatan ngaji, kenikmatan ibadah didinya. Wiridan nepi ka Allah nikmat. Salat fardu, salat sunat nepi ka Allah nikmat. Maca Quran usul nepi ka hadrat kudsi pejak basa tenusi nikmat didinya. Ila an anahat. Rarab didinya menikmati hasil perjalanan usul ka Allah hadrat kudsi dinikmati ku aranjeuna sebagai arifin. Namun dina sipatan terjadina atawana istirahatanana, pengistirahatanana arifin benten-benten. Aya anu dugina ka hadrat kudsi teh geus ngarasa puas ku tajali afal. Kulantaran anugerah Allah dipaparinkeun ka anjeunna nepi sampai nepi kan tajali afal, dininya teh geus ngarasa puas. Geus ngarasa menikmati hadrat kudsi pibasati kudsi dina tajali afal. Padahal sanggeusna dikoreksi masih jauh perjalanan. Da eueuh hiji arifin anu geus ngarasa anteknya menikmati ayeuna ibadah di hadrat kudsi basit unsi, eueuh anu geus ngarasa puas, geus ngarasa tepi. Kabeh ngarasa perjalanan. Kabeh ngarasa masih kesulitan gitu nya. Dina menikmatina segala perjalanan, segala tingkah laku, eta tetep masih kene rasa kurang. Cara tukang ngaji moal aya ajengan anu geus mahi ngarasa cukup ku ilmu, teu beda cara tukang usaha, tukang di dunia moal aya anu geus cukup mahi dunya teh sakieu ah moal nepi ka iraha nepi ka maot. La yasbu ahlu dunya bidunyahu hatta yamut wa la yasbu ahlul ilmi bi ilmi hatta yamut. Mual ngarasa sebeuh ahli dunia ku dunyana nepi ka maot. Mual ngarasa sebeuh tukang ilmu ku ilmuna nepi ka maot. Tukang usul ka Allah Ta'ala ge mual ngarasa sebeuh ku usul ka Allah nepi ka maot aranjeuna ge. Jadi beda-beda sifat hadrat kudsi. Aya nu kakara nepi ka makom usul, itisol, jeung seterusna tadi dia nu dicariuskeun ku mualif sebahagian tina pengistirahatan arifin di hadrat kudsi tiantawisna sipatatil kadroti bikuri mahalul mufataha. Tiantawisna nyata tempat mufataha. Mufataha teh minta terbuka. Kamu kasapahnya. Mufataha teh muka sapah. Minta dibuka pintu. Usul, itisol, mufataha, mukasapa. Mufataha jeung mukasapa didinya. Begitu minta dibuka pintu, ya dibuka. Ari usul minangka urang ayeuna tas luar liar ti luar negeri. Ibadah haji upamana. Haji alam begitu nepi ka Cengkareng. Asa geus nepi ka imah we pada jauh kene. Komo batur mah anu ka Ciamis. Anu ka Kuningan. Anu ka Cirebon masih jauhnya. Asa geus nepi rarasaan teh. Geus nepi ka bandara teh. Malah eta ka atohanana nya. Tepi ka bandara. Sugan teh jelema teh ngahep-hep dina kapal teh. Teu ngarasa sieuneun nya. Sarua we geuningan aya perasaan rasa takut mah nya dina kapal. Sanajan dina kapal memang jelema teh pagiling gisik we lalar liwatnya. Teureureuh dina kapal teh nu ka WC nu ka mana kitu nya. Dina kapal teh. Jadi seperti di darat we rasana teh. Tapi lamun urang noong ka jendela mah buset ini. Urang teh di mana-mana di udara. Jauh ka mana-mana. Nalika kapal naikna kapal gede makan kaluhurna teh lumayan nya. Ribuan mil kaluhur. Begitu ningali kaluhur kahanap
kemana-kemana sarua. Beda jeung di kapal handap, harap kapal handap mah kapolitik mah di handap. Jadi katingali. Katingali pulau-pulau lautan katingali. Aing geus kaluhur mah teu kacili naon-naon. Bodas we. Ningali kaluhur jeung kana teh sarua gitu. Bodas eta. Nah, hepepe teh jelema teh dina kapal teh nya. Begitu turun tinggal landas nya take off muturun kitu nya di bandara. Rek kapal eureun. Sugan teh jelema teh teu boga rasa takut nya. Eta cirina atuh begitu kapal turun surak sareh hore datang ka bandara teh make disebut hore sagala rupa. Tanda bukti rasa syukur maranehna turun tina kapal langsung kedeprek sujud. Turun ti kapal teh. Padahal kuduna nya suci pada sujud mah. Kuduna bersuci, kudu wudu heula teh do ka sujud kumaha mah. Ai kuduna makan sujud mah kudu sujud mah kudu bersuci heula kitu kudu wudu heula minimal kitu nya. Ya tanda bukti atoh lah kitu manehna. Tetepi ka bandara teh, tepi rarasaan teh. Berajauh keneh. Berangkat deui make mobil. Piwe ka gerbangna. Nepi ka pintu rumahna. Itisol. Wusul itisol. Semakin deket semakin ya geus merapat ka rumahna. Teluwe muka ngetuk pintu, minta dibuka. Bacakan salam, assalamualaikum. Minta dibuka pintu. Mufataha ngarana. Memang geus ditunggu kedatanganna. Tengah hese kentel diladei pas begitu minta dibuka beraya dibuka muka safah ngaranana begitu manehna berjalan menuju ka Gusti Allah Taala lewat riyadhah sareng mujahadahna tamanehna muka pintu minta dibuka ka Gusti Allah Taala ka pintu alam mughayyabat ka pintu alam gaib ngan biasana. Nah, rek asup ka alam gaib teh umumna salikin dina riyadhah jeung mujahadah keur ngalobakeun wirid manehna pada umumna asup heula ka alam mulki jin. Sebenarnya macan muka sapa pindah we masih di alam mulki keneh ngan alam mulki jin kadinya hampir 90% jalma anu suluk samemeh dibukakeun ka alam malakut berai dipertemukeun jeung alam jin di sana. Sarua caang ngan beda ari alam jin caang na teh seperti caang menjelang malam caang rek maghrib caang teh caang menjelang malam itu alam jin. Ari alam malakut beda na caang menjelang siang caang pajar ta alam malakut ari warnanya warna anu galib ditemongkeun ku Gusti Allah Taala ka jaman riyadhah warna caangna koneng campur bodas si alamna teh deui keur perbedaan ieu alam jin atau alam malakut ari alam jin mah masih keneh katingali aya turun naik aya gunung aya naon gitu itu alam jin. Ada alam malakut mah pasti aya itu ngeplak lah itunya si alam teh itu perbedaan antara jin jeung alam malakut ya anu ka alam jin ya sering seueur jalmi bojoboro anu suluk neuteu suluk ka alam jin mah seueur. Di alam jin mirip jeung alam malakut dina pada penemuanana seperti dipertemukan urang jeung diri urang nu sajatina urang ditemukan jeung ruh urang. Jalma anu suluk nepi ka alam malakut maka ku Allah Taala kadang ditemongkeun jeung diri manehna nu sajatina jeung gambaran manehna jeung bentuk manehna jadi tilu, jadi tujuh, jadi sebelas. Malah batur manya anu asak bener dina riyadhah dina mujahadahna sabertos Kangjeng Syekh
sareng murid-muridna atanapi kaluhurna para anbiya ti Nabi Sulaiman. Eta mah lain sekadar dina riado penjelmaan teh nya, tapi penjelmaanana bisa ditemukan di alam mulki ieu. Jadi dua jadi tilu teh cara Kanjeng Syekh dina nalika riadohna pan katinggal ku muridna anjeuna sakapeung jadi cahaya, sakapeung katinggal nuju calik, sakapeung leungit. Hiji waktu makan diundang Kanjeng Syekhnya ku murid-muridna bulan puasa menjelang lebaran. Seperti di Banten menjelang mendekati lebaran teh henteu suung tina sedekah unggal sore teh nya. Santri Banten geus leuwih ti tanggal 20 pokona mah teu kudu ngejo we. Sasore teh kuat aya 3 kali sedekahnya. Kayak jam sekian di dia jam sekian menjelang lebaran teh batur mah. Tarik ke zaman Kanjeng Syekh sangat sangat rasa bangga lamun di rumahna kehadiran buka puasa teh kehadiran ku Kanjeng Syekh. Ngundang tak ka Kanjeng Syekh. Satu hari sanes sagedik nu ngundang sampai 70 santri ngundang. Ya Tuan Syekh, manawi teu kaabotan dina sonten ieu urang boboran teh buka puasa di Rorompok Abdi we. Sok sanaos teu aya persiapan anu utami. Nyenten satu penghormatan kaum abdi we kanggo keluarga abdi upami Kanjeng Syekh tiasa boboran di bumi abdi rerompok abdi. Oh insyaallah insyaallah cenah. Duaan datang tiluan datang kabeh disanggupan sampai 70 santri datang ngundang buka puasa. Jadina sore harita kabeh disanggupan pas maghrib di 70 rumah santri Kanjeng Syekh hadir buka puasa. Di rumahna teu kehilangan. Jadi 70 hiji Kanjeng Syekh jadi penjelmaan. Duka lamun lain ku santri na katingali henteu nyata eta nuju aya penjelmaan di bumi-bumi teh. Eta mah kan santri na mungkin satu tahap kan nya. Satu perjalanan hanya dina tingkatan unggul ya Kanjeng Syekh sareng santri na. Sadayana tangtuna eta nu 70 teh lain edel-edel santri atuh. Lain santri anu santri krocok, santri kawakan eta mah. Lain santri anu nangan wis eta kresek lain. Santrinya anu 70 teh mau salah nage. Jadi tiasa ningal Kanjeng Syekh menjelma di bumi na. Kayana namun kulain santrina mah asana mah katingali asana banya. Mana jelas mah gitu. Kanjeng Syekh menjelma sampai 70. Tan Nabi Sulaiman mah bejana. Konon bejana istrina Nabi Sulaiman 1000. Ngan lamun arek kawin hiji dua. Pausat opep lantai warek nikah saya asal unggal peting ayah di unggal 5 di nungora ayah di nukolot ayah tapi ulah nitajin sok ayah nyandung-nyandung ajengan nyandung kunaon atur lain waktu na giliran ka imah eta ajengan teh datang ka dinya. Biasa gitunya mamandapan mohon maaf sanes lain jadi sanes waktosna jin ingwan manena jin ingwan manena ini ngan kiai datang itu lo banyak lo bak kejadian mantak paulik tempat ingin ujin lah lo bak kejadian dongeng kiai Ciamis kamu anjena biasa kiai mah jarang uih tak subuhnya kiai antus sarpuh mah kewe tos natepan duha namanya uih tibu mite kiai sepung kunaon atau harita tak subuh teh datang mangul sorban ka imah. Begitu seperti biasa atas atas duha namanya dongkap deui cerita tentang tadi ngobrolkan tadi datang teh ya kunaon biasa natar-natar dan teu ka dieu cenah kitu nya teu ka dieu cenah teu balik cenah di masjid. Tak betah aja nggak teh, mual salah jin jin ya. Jadi jin bisa gitu niru Pak Haji Alam datang ke imah pukul di mana mah kerulin kene datang ke imah biasa
ngagarap komando rumah tangga. Jadi mana artinya? Jadi kan bisa-bisa bukan anak jin. Bisa jadi anak pinternya, anak jin bisa jadi. Sebutnya anak kiai, padahal anak jin. Jin dinguana anak gitu ya. Tak kalam jin. Anu pernah di dia di zaman apa gitu ya. Asup ke alam jin ya tah Haji Idrus. Tasik Haji Idrus, hajengan Haji Idrus Ciawi. Tak anjeunna aya kepelyogian ka dia. Teu acan nyantri di dia anjeunna. Aya kepelyogian ari tujuanna mah ka abdi. Manehna mah tujuanna. Jadi aya kasus dina rumah tangga anjeunna nyuhunkeun ka Gusti Allah Taala geus 3 kali puasa kitu teu lepat mah. 3 kali puasa dina terakhirna teh sok muncul bayangan abdi wae. Ketemu jeung abdi wae. Manehna boga kesimpulan ah ieu mah ya kudu ka Karawang jeung ieu. Keur penyelesaianna rek abdi maksudna mah. Datang ka abdi ka dieu jam 11 malam gitu anjeunna baheula mah duh mojeg ti Johan mah rarese nya. Tahun 80-an kan eh. Dongkap anjeunna jam 11 malam ka dieu. Taros buru-buru enon peryogina meni malam-malam kitunya. Duruk-duruk nya reuskeun tujuan anak. Anjeunna aya permasalahan di rumah tangga kitu-kitu. Oh, ieu leuna ka abdi. Ieu teh kudu urang silaturahmi ka apa? Ngan teu jalan kan urang teu terang ka apa mah. Terangna ka abdi. Itu tuh nyeuk ka apa? Kin anjing lah. Urang silaturahmi ka apa mah? Ieu mah ya teu pira ku wengi-wengi ngaganggu. Ieu mah ka masjid taye batre da can aya lampu, can aya listrik. Taye batre. Nah, ke di ditu di kamar di masjid aya kamar 2 di mimbar sebelah kanan hiji sebelah kiri hiji ulah ke belah kanan itu kamar khusus apa? Asupna ke belah kiri. Bisi rek sare sare urang geus ngantuk mah. Urang wiridan heula kitu nya. Beres we sarapan malam kitu nya. Berangkat ka masjid moal batre manehna. Geus beres natepan-natepan cek manehna kodok soga sangala salat padu sangala kodok geus beres teh salat sunat beres. Gek we diuk biasa seperti biasa na. Babacaan mah cenah anu geus kamari teh ajengan we, nu dipage dipareun ku ajengan di paparianna naon bacaanna anu di puasaan geus eta baca. Encan lila atuh. Encan setengah jam kira-kira jeung manehna diuk di eta kamar teh. Wek teh na teh eta. Diusi angin tah, terasa teh aya masuk angin. Duka di mana datang ke angin ngegelebus we di kamar teh beres angin beracaan angin teh aya beracaan lain di dinya lain di tempat eta rasana lain di kamar eta begitu caan jelek aya jelema nyampurkeun ka dinya make baju pendek kitu nya make peci pendek jelema rada pendekan. Langsung manehna kenalan. Saha anjeun? Ti mana? Rek ka saha? Rek naon? Bejakeun eta. Ku Haji Idrus teh. Dibejakeun pamaksudanana. Ngasonggeun lah ngan sasalaman. Kenalan manehna. Manun cek manehna teh cenah. Ulah sateu aya tah. Sareng kenalan teh. Menghilang tah si jalma teh. Poek deui. Askap pagi di kamar eta deui. Boro-boro daek sare bika subuh ge jalannya. Kalah ngesang teh. Teu paru gura rasana. Bika subuh ge teu sare. Anjeunna. Carioskeun bae enjing teh tos rada siang nganti silaturahmi ka apa? Maksudna bade nyariuskeun eta teh ka paryogian. Mung awalna nyariuskeun eta wengi di teu. Oh, eta ngajin cenah si Manun tah. Imahna cenah dina Tangkal Gebang cenah. Kenapa si Manun ngaranna teh? Jin. Nah, jadi seueur jalmi anu suluk anu sateu acan masuk ka alam malakut teh diasupkeun heula ka alam jin. Malah nu teu suluk oge ka alam jin sering masuk. Ngagaduhan sepuh baheula di dieu ngan ayeuna tos teu aya. Yarhamullah nya tong disebatkeun namina eta jalmi. Ngaguru anjeunna ya dukun lah kitu ngadukun tapi kana agama ya biasa ngajalankeun dukun gitu. Wiridan-wiridan sering anjeunna hiji waktu mah anjeunna keur wirid teh jelek jadi tilu manehna teh jadi tilu tad wa wiridan
jadi tilu eta naon cenah mah. Terus wa kumaha? Wa nanya henteu. Kata tu bisa ngomong cenah wa. Ngan jadi perasaan teh ieu wa mana nu asli cenah kitu. Hoenya heun alus cenah mah. Bisa jadi lamun manehna wusul lamun manehna maripat ka Allah Taala itu ruhani manehna. Ruh manehna sebenarnya. Tetang lamun urang ayeuna kawenehan ketemu jeung diri urang sejatina boleh nanya. Lamun urang iman, lamun urang bisa boleh nanya keperluan urang, ka urang teh. Ngan panon teh bisa berbicara naon kumaha kehendakna wae biasana mah. Ngan jelas di mana seperti itu jalma susah ngabedakeun mana nu asli. Talamun eta jalma henteu maripat ka Allah Taala ada kemungkinan anjeunna teh ditipu ku jin, jin ngarupakeun manehna tiluan, opatan, duaan. Pikeun ngagendam manehna keneh deui. Pikeun memperkuat kitunya ka musyrikanana, ka kupuranana, lamun teu maripat ka Allah Taala. Alam jin eta mah nyiptakeun seperti gambar urang, seperti wajah urang eta. Lamun jelema teu maripat ka Allah. Lamun maripat ka Allah, katingali aya gambar urang teh ruh urang. Tangkin jadi totonden. Lamun urang ku Allah Taala dipertemukeun jeung bayangan urang dina di karyado, mudah-mudahan eta bener-bener aslina urang, ruh urang bisa jadi dua, bisa jadi tilu, eta mah teu masalahnya. Lamun sabna dina diri urang teh seueur ruh teh. Aya ruh nabatat jajadian, eta nu jadi-jadi eta bukan hirup teh. Anu jadi-jadi nolbat lengkob-lengkob gitunya biasana jadi-jadi kemudian nolegok-legok rada rumputna subur tehnya. Anu dina sirah dimana napitis jadi-jadi eta teh aya ruhna, ruhna batat ngaranna. Gigi itu aya ruhna. Keras kitu seperti tulang eta ruh jamadat ngaranna. Jadi urang teh sebenarnya bisa disebutkan arwahi. Ila arwahi. Ngan aya oge jalma anu nanyakeun, kumaha paji? Lamun urang hadiah ka diri urang sorangan, lamun urang na ditaksir atawa urang boga keyakinan urang adalah orang maripat ka Allah, tuluy urang teh huruj kaluar tina diri urang, mungkin aya kebolehan urang hadiah ka diri urang sorangan. Lamun kira-kira urang mahjubin, gopilin urang kadiah ka diri urang sorangan, bisa-bisa nambah mahjub ka urang na gitu. Nah, jadi nalika urang dipertemukan jeng wajah urang, lamun bener-bener asli ruh urang, jadi totonden ketemu jeng diri urang, pakaianna teh rudin, pakaianna teh kotor, malah kurang merenah pakaianna teh. Lamun bajuna sarwek tu aku mah itu ngagambarkan karena jiwa urang waktu harita kotor urang teh. Segera itu nusir mujarod, pemberitahuan ti Allah anu mutlak, segera urang bersih-bersih diri, segera urang bersuci dengan memperbanyak istighfar, tingkatkan volume taubat gitu nya. Lamun urang ningali diri urang keur kayaan kusut gitu, atawana ningali diri urang teh beda. Seusia haji alam jadi ngora deui, jiga SMA deui gitu nya. Pakaianana bersih-bersih, rapi pakaianana. Insyaallah tingkah laku urang pertahankan, tindakan urang keur rada alus kitunya. Pertahankan, tingkatkan dina akhlak urang atawana ahwal urang sehari-hari. Terus aya lamun urang berguru, bisa jadi memimpikeun guru, ketemu guru teu make pakaian atawana pakaianana butut kitunya. Pakaianana sobek-sobek, kotor pamana, bisa jadi guru eta memang kotor. Kirim doa, kirim hadiah, kirim sodakoh ku urang selaku muridna. Lantaran sodakoh teh ku jalma anu muka sapah ka alam barjamah benar-benar bisa katingali diterima na sodakoh. Sepertos ayana pangersa gurunya, pangersa apa, bujang-bujang ka anu kolot, barangkali alit putra apa meninggal dina kaayaan masih alit keneh duka sabaraha taun meninggal, henteu di sedekahan, henteu di tahlilan kitu nya, tos dimakamkeun tos kitu nya, teu ditahlilkeun, teu di sedekahan, dongkapkan
kapa dina kain teu ditaruh teh di baju, teu di celana. Datangna teh, eh cenah ke siapkeun sedekah. Sedekah we eta. Datang deui tah sa sedekah teh lengkap pake baju. Jadi benar-benar batur mah kitu nya bisa ningali ku ayana kiriman doa tinu hirup teh benar-benar bisa katingali manfaatna pikeun ahli kubur.